bade ngahibur masyarakat desa Sukabakti teh ulah. Oh,
banggan seninga budaya Magasan sang bari solena. Sama manis singkong
Carita jaman baheula inggih. Tulisan para wali rekan, para pujangga dina bab carita wayang. Carita dene opo, Mas? Pada ngareka-reka basana inggih, pada mah pantes adeg-adegna pada ngaluyukeun tur ngabadekeun jeung kaayaanan lainna. Wah, eta pisanan. Alus jeung hartana rame jeung dana pamantu anu boga tanggung jawab ngagarapna nya kidalang seni pawayangan mangrupakeun seni adiluhung anu tetep najir jejeg pancet dina ajen kalungananna. Duh. Kalayan bismillah anu jadi buku kapikeun ngagambarkeun carita jaman baheula dina jaman pawayangan. Pawayangan di
Dina jaman pawayangan para wali nyebarkeun agama Islam ngeprantau isan wayang, ya wayang jadi perlambang manusia kumelar kumar sapada. Anu dipipindingan ku silir-silir kuaran manusia jaman kuar. Kalayan gambaran dina pawayangan misahkeun salah jeung bener adil jeung murka na manusia. Nu bener tangtu bakal selamat, nu salah tangtu bakal celaka. Ngeunaan kana basa. Wong musik bakal pipi wong salah satuning eulah ratu trenek hukum pamarentah trenek insa kuatilah kulampan bakal jadi hakim nanti. Kalayan ditiwancin mustari ninggang bangsan utama kasarius nyaeta di hiji kahyangan. Nyaeta daya sanes di kraton. Nyaeta kraton kahyangan utipati jagat nata. Jonggring salah kang kasebatna ieu tipati jagat nata calik dina kursi gilagan ing kancana ditaretes jinten rinuk dua rupa biar ka dia kula eta. Anu da waktos ieu. Parantos gatranan lingih nyata nasi kaneka putra pancing rada di kahyangan si tinggal udal. Laras itu hilap nyata Batara Indra di kahyangan Tenjo Maya. Tunggulah mari kluk dan jembah narimang sabda aci ningga pamuri korti pati jagat nanti. Baru dina waktu sih. Ngerat kami kapur kapur ingrada. Oke Batara Indra di aturan nanti korti pati jagat nanti. Jagat. Oh,
Sina satata jing diri kaula kula tesona nu taya papadana sono cerita dunya panjin rada joge lengke kowe Kang Bade nya sepuh teh toh nya nya adi guru puput Allah kemangka datang semah kejuata marasa ngejuata maramolung rumanten bayar bayar. Kang Panjin Rada, hahaha. Joki lek, lumpur. Ya tayaan kalangkung adi, laras pelan. Hari biasa nama upami akang ngahalang tidak sok begitu nak dapat saya pakai saya naon. Edas. Mang adi ngatu nuhunka. Semua pengabakti kakang Panjin Rada ditampi ku kaula kang. Kalayan simpen kuning ati pun dehing mastaka anu salawasna teu kakeunaan eueuh kalawan gingsir. Kakang Panjin Rada. Yo kelek adi sae kula. Atuh sajabina ti eta
cobi atau saja. Pilih akan taya paripawas pilih. Tangtosna oge ayah kelepatan punakangan karawas ponu teu karawas teu ulah kirang-kirang pangapunten. Edas ulah kirang kahapunten cenah cing. Pilih salamina akang teh sok ngabaduh kana kalbu, sok nembrang kana mana, sok nembung kana jajantung. Ulah kirang-kirang pangapunten ari. Urang pada saling malu, kesalahan maka. Sababan tadi ge urang teh disebut nakarek sesebutan urang teh manusia padahal kaula teh karek jelema sareang ge kan. Jadi urang teh karek sosok teh jelema ge adi opinol hartosna kulan. Nah make jeung urang disebut jelema pan ai jelema teh manusia keneh. Benten kan sabab urang mah karek jelema ai jelema teh jual jalana sakama-kama datangna ti emak. Ti emak datang teh sipita. Urang mah kakang Panji rada karekkeun saukur jelema nu kaancih kana ku kamanusaan. Leuh leles. Kieu abdi. Ai anu kasebat ayeuna jelema kaancih kana ku kamanusaan nu kumaha? Cobi nu kumaha teh kulan. Ai jelema nu kaancikan ku kamanusaan teh ngaruhanti eta jelema bakal sabar kan. Bakal tawakal, dicaci, dimaki, dihina, dikitu, dikieu bakal sabar da kaancikan bungan dirina teh teu daya teu upaya dayana upayana estu ningkagungan anjeunna kakang panjenengan. Iya laras pan urang mah teu ngaboga-boga aduh. Aya paripaos pan urang mah hirup mungkun paeh rampes. Patok sawah bisa dipindah-pindah tapi patokan manusia geus semua bisa roba. Komo geus takdir tinu maha kawasa menjadi imbalan kakang panjing rada. Tak adi bakal neraskeun duit akan. Kumaha saupamina lamun jelema nu teu kaancikan ku kamanusaan. Lamun jelema teu kaancikan ku kamanusaan bakal sirika. Bakal pitik, bakal jail, bakal kaniaya, abad untuk ledeng. Laras adi laras. Dipikir ayeuna heuh bener. Lamun jelema teu kaancikan ku kamanusaan, heuh. Geus pajauh kana sadayana puji kagungan Allah nu ngurus sadaya alam. Padahal sing ngoreng kabeh jelema teh kudu kapuji-puji geus sok. Ulah kieu pasilihina geura batur goreng patut dihina. Artis deh majau dan dipikirkan zaman ayah nama hapun minanas teh jauh berjauh pada saat sana hapun minanas teh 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 bahkan gemblang tadi itu sama kesarenya itu kata dia mematur manusia wakbet panas. Batur kabeuli lamari gebeg panas batur sehat kabeuli radio geuningan mah kumaha batur meuli HP jaman ayeuna make di aya HP mah di HP opo emang sesengre ka salaki segre ka salaki aya dipamulkeun Android heuh dipamulikeun dengan metana teh meta HP opo ning mere pamajikan mere pamajikan panayagan meta HP opo pamajikan teh dibereng ning Evercross aya dikamerakeun teh ningali halimunan nih heuh eta geus jauh pajauh kana sadaya puji kagungan Allah nu ngurus sadaya alam akhirna tungtungna panyakit diri we digugulung. Panas anu luar biasa tungtungna murihit kan jadi salah. Tungtungna duit pangwangunan digusur.
Bak itu kapanas panas. Batur payuna beuh. Pantas eta payuna beuh ge. Meunang kitu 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 kitu. Majarakeun teh dimurahkeun. Ah, dasar jelema teh. Heuh, da jelema atuh aranna ge. Batur dagang payun. Sarua pada dagang martabak. Pantes si eta mah bapak menyan atuh. Jos udon we dina diri teh panyakit di gugulung. Mun ngukusan dukun. Batur meuli TV anu gede 27 inci buru-buru nginjem MBK. Kabang emak, kabang emok. Ah, kehirup palaras pisan adi. Kartos, kartos, kartos. Mang aya naon adi? Kakang Panjin rada kilanan pamar takang Indra tiap kaharep di anya Indra poho sokohan aya paitan teh aya kan aset ieu teh beulah dieu entong di tukang wae Indra kaharep ari geus kolot mah heueuh boga panyakit be geura naon tapi teh panyakit teh babarian belik boson belek beser dalam usiat mah pada jagan tukang jeglong anu sering kapayun kasep geus di diwae wa atawa Anton anjing Rama Dewaji kumaha Indra putra Batra Indra ngatukeun sembawa ngarsana maya sema putra aya dina dampak sampean Kangjeng Rama Dewaji ditarima Indra ugua putra wah kuhun kasep kumaha si Nyai ditu damang aya hibar wa incu kumaha incu si Agung kumaha warung sebelah Indra sebelah kacamata diserang kuting tadi katanya ga Indra metakna ulah sok naek Indra kedatangan panayagan wahaya bakal hancur diraja dianyuk teramayar dari tawaran nyokor kusorangan matak gaul mah ka urang dieu sadayana ka ibu-ibu bapa-bapa semua anom jar istri murang kali ulah gaul jeung panayagan ulah ulah hayang boga minantu ka tukang seni ka panayagan lamun hayang boga minantu mending ka dalang ah kalah kamuna ari ka dalang mah bakal pisenangeun sabab naon ai dalang mah gaul lagi jeung ajengan jeung ustad jeung kiai jeung lurah jeung kades tah kitu ali ulah gaul jeung panayagan matak disebutna ge dalang mah kecap lagi ki dalang ai kecap ki teh kudu geus manjing kiai matak dalang mah loba dulurna loba barayana urang ka dieu pak kades neme dalang dongkap ge jauh padalang sumping pada nyesep naon padalang bade sampurnamil bade samsu bade super bade luis tuh padalang mah alhamdulillah parantos katampi samsu na oge sampurnamil na sanas teh acan oge cis urang eureuy ya abali kayak kitu-kitu teh mah coba ka panayagan paling untung panayagan mudunna ge luis cakentong gitu oke dibagi-bagi timalan timalan tah gitu kali kapayun kasep yuk si diwai gua kapayun Indra yuk yuk si diwai Kangjeng Rama Dewaji saya di pengkerkulan mangga dina waktu siye paralun anu kasuhun hampura anu katedda uning gali anu dipamri purwa Kangjeng Rama Dewaji ga gingsir lagi ayah pikrasahe naon ayah pikrasahe naon mangga gerawak sabalah kakapun kakang wincik wiji-wiji ayah paripaos akang sayongi tenaga sareng emut tante bujeng kapulut margading tanaga larak pati kasangak beres sama ayah iya kak
saprakarana kaula teu negrakeun rasa kasono ka Kakang Panjin rada oge ka anjeun Indra. Umumna kajuata marasa ngajuata marawalurumban teh bayar waya para dewa nu aya di ieu jagat Suralaya. Laras. Kaula teh Kakang Panjin rada dek mere tanda panghargaan anu saluhur-luhurna ka Kakang Panjin rada. Oke kasa jumlah juata marasangan nu aya di jagat Suralaya Kakang Panjin rada. Ari kangopuna Kakang Madi kumaha dina waktos ayeuna. Ari puna Kakang Kango keneh masana was parantos sepuh kita kulotan muki denggan di bodas manga dina waktu sayana Kakang Muaba deng injing Islam engkok sinemah manga adikun diperyogikin keneh Kango keneh membade bakti kanagi sebaraga kanagara adikun. Apa dengan si sila bengkok sinema, mangga mangga kang sigrama dewa jadi estok pun bisa. Akhir tuka, mangga ayanaon ayanaon. Ayanaon kena pulan cobi atau mohon. Nah Kakang Panjin rada tu ingat tinggal kawah Chandra di muka galak. Nakumah. Tinggali kawah Chandra di muka ngagolakan luar biasa sing beledakna kawah Chandra di muka duduk runtutan gredek rentetan lirik berat muning rarakitan kuda papasangan kau ke kunaon jadi kunaon ya cicing syate kopi apa sih teh kopi? Ai kopi teh eta teh naon hartina teh teh siloka silok mun kurang teu kabuka peh sia bareng ki kopi e kacap kopi teh kok geura parikiran ku sia boga duit henteu. Omo nu kitu. Aya naon nya Adi? Ya aya naon di teu reuwas. Reuwas. Kawa Chandra di muka ngagolak kaula teh panasaran ka. Nya ai barang ditingali ku kaula teh dina kaca tenggana. Kumaha ditinggal? Ai ditingali teh ku kaula sing horeng kang aya hiji jelema nebah ka mancat ka sawarga bakal ngacak-ngacak ieu sawarga. Ciciren teu hade kanca. Boa-boa ieu mah. Cing sabar ye. Buah-buah karaman ieu mah bos. Malaysia karaman kulon ieu. Ditinggal teh ku adi guru yen ayah jelema nu bakal mancat ka sawarga. Iya kan. Moal ucis kitu. Hay barang ditingali ku kaula teh geuning lain batur. Saha? Saha? Ucis dengan moya mah. Moal panayagan. Ah, nah piraku panayagan mancat ka sawarga. Tah, anu biasa mancat ka sawarga mani loka mah biasana pasekdes. Pasekdes di Cinerang aya. Aya. Luhun ieu parantos katampi seratna ye. Aya Kang Asep aya. Aya di Sukabumi. Tah kitu. Luhun Kang Asep ah. Ya, boa aya naon di Adi? Aya naon boa-boa? Gana wae naon sia teh aing sok kijeung ka dalem teh. Wa aya naon di kajadian? Aya naon? Nu pindah cik tinggal aya naon tadi? Cobi kulan. Manawi tinggal ku adi guru sakali deui. Si sepot maksad sareng tujuan aya naon margi hakim parantos tangtos keur moal aya kajadian tanpa sabab.
Keur maeukeun urang teh bencana mah bencana kamari. Keur harenggeng. Harenggeng jilekur ti belah kidul bledag ti belah wetan Cicerewok ti belah kulon. Kari-kari si cepot tara-tara ti sasari mah kejeung dek ka sawarga. Kakang Panjin rada si kurang tinggal di maksud yang tujuan mangga alit tinggal saparantos ditinggal dina kacatrenggan Kakang Panjin rada kumaha adi silaka geuning si cepot teh bakal ngaribeukeun ka hayang naon si eta mah kejeng rek mancar ka sawarga bawa hayang motor kitu pirak bawa hayang motor beat mah aya pangabutuh motor kulukan padahal aya pangabutuh mah tinggal nelpon we cepot teh biasa ditep bisa ditepekeun bisa ditransfer heuh ditransferkeun leuleutikan mah bisa atuh teu kana rekening ieu kana kana naon kana dana tah kitu kitu gringan ditekan kumaha atuh adi ayeuna mah ieu we Indra kumaha Rama Dewa mepek walan dia baradoranda ka para dewa kabeh wayahna kalawang selamat tangkep ningali kaayaan di mana si cepot datang ngasup ka dihadang jeung tanya maksud jeung tujuanna naon itu Indra Timal rupina moal pade ngijing sila bengkok sin mah tina waktu sieu pami kitu kaayaanna putra batra Indra bade ngahadang si cepot tina waktu sana sareng para juata mana sanga juata mana unuman ten bayar bayar tah kitu Indra bayar Panjin rada kumaha adi wayahna we sami ku Kakang Panjin rada ketinggalan di mana ke teu mampu kaula nu bakal nyihareupna mangga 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 adi bade ayeuna pakal itu bra kumpakeun ulah dia balas semakta Kakang Panjin rada mangga mangga adi kembakkan beladoran daka sedayana Kangjeng Rama Dewa berang Indra wama dina waktu didoakan mudah-mudahan we lamun tiama bener si cepot nepikan lawang selamat tangkap hadang ngan lamun si cepot lain-lain maksud jing tujuan anak wayana cene balik dimana gus balik mujongjon oge lamun kekeh peteh kehayang asuk paksa supaya ulah bisa asup kalawang selamat tangkep lamun keukeuh bontongor bedegong urang gebluskeun wae kana kawah candra di muka mangga mangga dina waktu sieu Eh,
yakin namun maneh negeri bakal dihukuman luar biasa. Di pasir di kawihan ngalambangkan persatuan daya kanunggaran sadaya ing alaku rupa-rupa wae kejadian rupi-rupi ya kedah atos-atos wae kula. Ayo tahun dipikir di pulang balik di papai dirasa-rasa kau langgaran ngaran hirup ya. Ayo hirup teh artinya hirup teh aktivitas aktif ke dinas dalam bidang kegiatan moya patulah patalina demi kepentingan negara jin bangsa itu oke lah muncul mengerti etalan hirup teh panaya li etah hirup teh dibagi samara aksara teh hana hade na iman karena kita udah ucapin paripurna ah kita bisa mania wayahna weh Indra siap banget wah. Gana dia nomah udah rasa asik rasa nih pribadi biar aku udah ya pas lamu diri ulang olah sakit usah jatuh aku diri mau kusti jari aku kusti warga di loka ieu teh dirada paur dalam si eta mah rada paur ngalawan si eta nya kitu bisa kena lain jelema samanea eta mah dilawan dapuh raya ah itu dilawan hayu di teu dilawan sumantaka ngalunya kongkoh teh ngalunya kongkoh aya eta mah salah atuh lamun kaulah geluting sepot dina meunangna pantes dewa ngalawan rakyat ka pamarentah saera kabejakeunana lamun dina meunang dina elehna aing wirang ngalawan jelema kitu wah gede pisan we wirang tapi keun bae we ah ah payungan we ah kumaha kumaha beletuk batuna kejebur saeuna we lah hayangnya sajumlah para juata merasa ge juata merungu manten bayar bayar hege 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 wayahna ini heula kuasa dina. Dinas Seni
saudara kita. Ini hula bayangan. Oh, senas lentih mawani ngangin kelepak mawani gak si sepotek karibu. Mau. Wayana urang ngantosannya tadi lawang selamat tangkap. Saya kenal kau lama pun gak lama jelmak itu tera. Kita tidak menang na dapur urang masalahku dewa ngelawan kita. Lena sarwa kene salikula. Pilih ragu wibawa. Dengkan tangki dengkan nanga di ala belah gitu Rising il anu demi nga wangun negara kuma papayu. Doa
Bapak Asep suka bumi daya nebake samuyun mah hanya kan di bakuriak Bapak Sekdes cindera kalau sayang Bapak Sekdes sayang buat bisa orek mio di palepak bos mero kamu sayang ngaduk kurama takdir Cina di waktu lebih kecil kabur asuk kawan selama datang kurang pegang saya haid ke pasal rumah ayo
aran tos lumampah pikeun kalawan selamet. Pikeun ngahadang astra jingan paratos lumampah pikeun maritis. Itu kayaanana. Jingar dina waktu sinep parantos nyaketan kalawang selama nangkep. Yang? Kang. Gila hai maka dewa acuda. Kudu puku alam. Ha? Kudu puku aturan anak. Lain dina mangsana kemerdekaan iya gira sok hari-hari ne gira. Nyak hari-hari kumar. Oh tambang kirimannya kang. Nepikin kat teinget ke jelman ula letik. Lepi ka poho tungtung leuteh paciwit-ciwit lutung si lutung pindah ka tungtung ditungtung seubeu dihandap ka gencet. Nya kitu teh. Aing mah hayang nanyakeun ka dewa nu sabenerna maksud jeung tujuanana itik wae kitu akang. Heuh sanajan aing teu boga pangkat geus ditanyakeun keuheul aing mah cobian aing ngan keur atos-atos we akang. Hah? Keur atos-atos dina naon? Demo akang. Rek demo ieu teh. Demo kedaya aturanana atuh. Heeh aing mah keun bae we ieu mah dasana jadi sare geus bapa dewe geus bisa disarek aing. Kada urang mah rakyat nya boga. Kade akang rakyat leutik mah ieu ka dewa na akang rek bisa kitu. Ah nah da kada ulatan teh sapiduhna aya di tangan rakyat. Tapi heeh tapi heeh kitu rumah akang. Oh bener alus akang sok. Heeh da dipilih teh meureun ku rakyat lamun eueuh rakyat teh dipilih ku naon atuh rek pimpin cucunguk. Nya mimpin ucing nya kan. Jangan dukung aku, ah, gitu malah lakona. Ah, dek memuriannya lah, beri ngelagu ini. Oh, malah, beri ngelagu, akan. Biasa weh, larasa teh anu tapi kasih dihunde nih. Ah, atuh lagi. Lu biasa weh, akan atuh. Ya panjang jalan. Edas. Antengnya wang panglamunan. Lilipatan. Nanyakeun ka dewa geuheul atuh da. Pada naloseun naon atuh? Ha? Naloseun naon atuh we? Dek nanyakeun nepi ka sajauh mana tanggung jawabna dewa igra sok. Oh nya aku kituna mah. Nepi sagala dijajadikeun kajadian itu kajadian ieu teh da bonga dalana teh manehna keneh dewa keneh ieu teh. Eta teh. Oh nya teu bukoskeun we atuh kumaha carana eta mah. Heuh, tanyakeun ning mende lindek ngaruksak. Sanes akang masuk teh ngaruksak. Dek nanyakeun. Tapi kekewe akang melang. Hah? Melang ka akang lo dah rakyat letik ena dek kesawarga dek kumaha grepek. Yah nah make jeung dek kumaha etikat etikat dah dek. Oh kitu. Da salah memuapai jeung bener-bener bakal salamet salah bakal cilaka. Oh nya bener kitu. Sarepu dipikat tusuk salaksa dikahalangan saketi dipinding-pinding laku lampah bener pasti bakal salamet.
Syarepu di hari uman, salaksa di halangan, syaketi di pining-pining, laku lampah tep bener mau pakai silaka. Silaka, tapi bener lah gue itu lama. Temeran gue yang bisa, ker bener sih akang. Ya, akang. Lain bagja urang dia hempak purbayak sya aja. Alhamdulillah, akang. Sepuan om jenar isi urang kali saking kumi cinta kan nasi ini urang, yang urang pikir urang, bisa dia dimulai na, mulain ke urang. Ya. Bapak Garisana, Bapak Kades, Miwa, Ibu Kades, Bapak Sekdes, Sadayana. Abah Itang, Akang. Ya. Abah Itang. Abah Itang, aya. Oh, panitia, nanti Akang. Oh, panitia, Abah Itang, ya. Iya. Tipaguyuban. Iya, mungun gitu, ah. Tipaguyuban, padagang. Bagia orang dia, Sadayana, ya, mencintakan sini orang. Iya. Nah, hampir-hampir sini orang tadi kaluli-luli atau nyebut nage lalajo wayang mana udah lalajo wayang majarkan di tergaul majarkan di terhuisan padahal lalajo wayangnya udah bakal huisan bakal huisan lain bat orangnya yang teresep kena wayang huisan ya dina pikiran berudak-udak te wayang te hampir punah kan hampir-hampiran wayang te hampir punah kalau hukis pun hampir punah daripada te punah. Hah, lain dan lain urusan gerak aing banyak. Silakan dek di tadi wauhkan di berdak letik teh. Mata gerak sok wanohkan wauhkan gerak toko dewek teh toko si cepot teh. Lain dia mah gerak di nagamar siki, nagamar naon, nagamar teh Doraemon we, jeung Pokemon, kura-kura ninja. Kajian aing mah ningan heueuh kajian disimpen aing mah dina mobil butut nih. Kamar aing mah. Ya bari di tukang teh. Bari ku batu teh di meme nya Kang. Kata-katana geuning aya Kang dina mobil teh. Naon? Beutna Kang. Naon ge? Kades kalah juang tapi kalah uang. Jok mikir. Ya. Urang duakeun kurang heueuh urang dieu sadayana sepuh anom jalan isti urang kali mudah-mudahan cing jalemar. Amin. Cing balenghan, cing syarehat, cing panjang kunjung lojinawi, panjang yuswana, kunjung harkat darajatna lojinawi urang kakirangan sandang kalawan pangan. Ya. Haya. Hayu geus tiris ge teh aing mah inget ka jaman baheuh, ka jaman aing sok takdiran. Nya, kumaha kitu Kang? Heuh, ning aing usum takdiran dengan uwur, kelebaran teh budak leutik teh diarato, hayu kelebaran mah karasa ku aing baheula ka leutik. Nya, mangi pepetasan. Raih ngerek lembaran tiningan pasyege si acan ite kerek sama meh takdir teh sore ni baju teh si pecahkan deui pecahkan di hareupeun kaca. Eta mah pasyege takbira dengan budak kaleutik. Wah takbiran hoi. Eta mah budak leutik dengan deui. Di umur 7 tahun nepi ka 12 tahun dengan di masjid. Wah takbiran rea. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahi alhamd. Cuma nget dari kelebaran menena buka baju gue tuh. Umur sebera tahun tuh berapa? Umur 7 tahun, bukan 12 tahun. Antara lila, ibu udah kali letik mending jam 12 tuh kecil hal balik. Kecil hal mah balik. Hah? Ayo. Hei. Oh, iyo. Wah, Maitang. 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 Marina nama. Tah, eta mah euy diganti ku Itang pas takbiran teh. Kumaha ka ku Itang? Hay boy nanti jam 12. Kumaha teh kerawat teh hareupeun teu ngawarung. Kepingan. Heuh. Dia pas ka Itang da jam 12 mending da kenaheun teh ningan. Ya kumaha teh? Allahu Akbar Allahu Akbar.
biasa usia 40 tahun, 45. Alus lah kang teh. Cing anu lamun anu 70 tahun kumaha atuh akang? Harunya mah euy. Di jam 3 ka ditu. Nya teh ku aki naon tah? Digeuntina teh heueuh ku aki Kamal. Tinggal Abah Kamal jeung Oman. Tinggal Abah Kamal. Di Abah Kamal we jeung Bang Opi. Baturan ku si Galih sare. Kumaha tah kumaha? Eta ka karunya euy. Nya. Lah kamal di jam 3 ka subuh. Heeh. Cing, Abah eta Abah Kamal eta. Allahu Akbar Allah. Akbar Allah. Akbar. Ya ilah. Hai Allah. Allah. Ah jeung lai deukeut. Allahu Akbar. Walillah. Karunya hai isukna teh dieu langsung diwawarkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nya terus innalillahi. Terus capek mun pulang takbir. Oh, bernapas. Geus ya. Kana bore ge osok dah. Ah, da osok sate ge. Lah, ya. Innalillahi cenah kamal maut. Lain kamal iya urang. Oh, kamal itu kamal iya. Hayang lah kamal teh geus lakam tinju apa? Heeh. Karunya deui. Dang. Lain eta euy, dek pakaulan lah sakeudeung urang dieu. Mangga akan sok ah pakaulan. Dek salin heula ah. Salin heula kan. Heeh, hayang atuh. Lain dek ganti heula baju euy teh. Anjeunnya atuh kada serasi akan. Hepana naon ge kudu sarasi atuh. Kudu sarasi sapalpo ge. Heuy, geura rupa ge diluyukeun, diluyukeun. Pan urang teh dina hari kemerdekaan ieu teh teh saeutik kaum istri nu leungis dikantunkeun ku buah ati nu mati di medan jurit. Pelaya. Mangrebu-rebu kaum ibu anu mulumahu dikantunkeun ku buah kolbu anu gugur di medan tempur, bener teu? Oh, nya. Urang mah tinggal naon, tinggal menikmati, tinggal senangna. Tinggal senangna, taena rek rek kahiburna. Ya. Beres lakang cing lah. Bari lagu naon akang tah? Heeh lah tuh. Oh, atuh bari dangdan we ieu mah. Bari dangdan heula. Heeh. Kudu pukuh ngar beurina. Ah, geus hiburan e ka urang dieu. Oh, nya meuni hiburan. Allah. Nepi gakeun. Heuh. Aduh. Helah. Soledad ka dieu. Heda teu aneh di mana-mana ge lamun aya cepot nu model kieu pasti bakal jaipong urang ge terang. Hei. Neneng mah lainna naon keun bae urang di terus terangeun oge da pasti lamun kaluar cepot kieu pasti bakal bangpak bangpak tulak banting. Hayu dek moal dek. Kumaha bari kumaha Kang? Dek kieu dewek kieu. Cekar. Iya. Gerakanna teh kieu Kang Eman ieu. Pak ting ting bres. Nah, jadi pablah paknya cintari ke kemen. Pak ting ting bres. Pablah bres nate di barengan ku ibu juru kawi. Ah, ibu juru kawi nu mana? Wah nu mana we bebas lah. Jawab gerak sewaan. Kutiluan. Kutiluan. Pablah bres, pablah bres itu ulat itu. Pak, ting ting bres. Siap. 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 Ting ting bres. Tak, itu mah kukenang. Tak kukenang, jadi ia mah kujuruh kawi. Bres. Siap. Pak. Tak. Bres. Nah, jempling. Ye ku ibu juru kawi geura pablah bres teh. Heeh, kitu. Tapi kudu rada ieu rada manja bres sok. Heeh. Sok. Bres. Heeh. Lamun jempling. Ki geura aton bere mik aton. Heeh. Aya mik mana da? Mik alus keneh da. Sok. Siap. Siap. Hela. Dah. Dia pak ting ting.
Besok. Oke, men. Takkan bayalah gitu ge geus kudu riat ka aingna abang. Tah ayeuna ku enceu. Pan kieu pak ting ting bres ceuk enceu. Au, sok. Heeh, bener. Make. Heeh. Sok. Siap. Bres. Au. Kari itu aing. Nepi ka galeuleuh kitu aing. Rasa teh urutna kan. Heh. Lain nepi ka arah wedurian aing. Tah ieu kieu, pak. Ting ting bres. Ya ieu kieu mah patung patung pak. Ting ting bres. Patung pak ping ping bres gitu. Oh. Sok siap kang Man. Ting ting bres. Bres. Lain kolot ku Umi geura. Ku Umi geura sok. Tah Umi, pan Umi teh ajar panganten. Bayangkeun. Jadi Umi teh bari praktekeun baheula teh kumaha tah ayeuna teh Umi teh dianyarkeun deui diweuteuhkeun. Hooh, kumaha tah. Sok. Sok. Sok atuh Umi bersihkeun amatak naon. Kihola acan. Sok, atuh. Sok. Umi, isi Umi ngarasakeun isin. Pabla bresna kieu we cing Umi mah pak. Ting ti cing Umi bres sok. Karek ngalahan sampe acan cenah Kang. Kehola, kehola menerkeun heula sinyal kula. Bres. Bres. Hela. Biasa nu kieu mah bah. Biasa Kang, mundur teh mundur mundur. Biasa. Maju teh maju maju. Jaipong, jaipong, jaipong blaku blaku. Tah ditamahan. Ditamahan. Tong tak dedetkeun. Tong tak dedetkeun. Tah. Pablah tong takna cik panayagan kompak kabe pablah dedetkeunna cik cina nu tiluanna dedetkeun. Siap. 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 Sok ti mimiti. Siap. Can. Bilangan atuh. Yo hayang nongtak. Naon bah kolot-kolot teh hayang nongtak we. Yo. Pak, ting ting bres. Patung-patung pak, ping ping. Bres. Maju atuh maju. Maju maju. Yo. Siap di midi. Siap. Yo, pak. Ting ting bres. Panayakeun aing pina kahanap euy. Heulah, Jang. Geus ada geus ngededetkeun euy. Heuh, cing. Sagakeun lagu ah. Ya, Wangsit Siliwangi. Lagu Wangsit Siliwangi, Jang. Sok ah, sagakeun ka urang di sadayana. Kasepuhan jadi istri murang kali sadayana. Kapak kades, biwa ibu kades, bapak sekdes, sadayana. Cik sengakeun ah. Nya.
maaf aing jelema krama ku urang-urang yang leumpang jieun heueuh aing geur emosi akan emosi dibot back down si asup ka dieu ka sawarga ngaja we lamun teu salah ieu batara indra nya apa maneh ya heueuh atuh lamun itu temun teu salah batara jamu ieu lain jamu tapi kaula samu parantes si jelema nu digaji heueuh geus caricing we gawe na teh ulin-ulinaan hees moro popoloto teu teh karya teutik diuk sia diuk ya ah hayu urang balik deui cicing sia teh balik deui balik deui Hayu urang balik balik ka mana sih teh Aku sok eta buru-buru geura balik deui. Ulah make jeung reueuh-reueuh urang nanyakeun ka dewa manca ka sawarga make jeung rek mentahak atawa itu ieu geus urang balik deui ah. Nya balik deui. Daing mah moal minta harta, moal minta dunya aing. Hayu urang balik deui. Mung. Urang balik. Mung. Ulah dipaksakeun atuh kitu. Hah, sama kitu. Hayu urang balik cicing sih teh balik-balik dibekok sawaeun. Cicing. Aduh, geudeug siakang gigitana. Cebon. Abdi. Dawala abdi kulatong cacana abdi mah. Sarwana sia. Nganteur mah. Hayu da abdi mah kur nganteur hukum hayu urang bali. Nya bari dipaksa nya. Bari jeung dipaksa, cicing dawa cicing. Ulah sieun sia teh. Hayu ngabela beneran mah sia teh ulah sieun. Maka jeung sieun aya paribasa sudi mati suka perlaya ngabela bener mah sia tinggal di pejuang baheula. Teu jadi kupati teh sungkan ngabela negara sia teh cicing. Cepot. Gasing di tapi kacang tumanya aya naon sia kancat ka sawarga. Aya naon Kang? Benerna mah rek aya tanyakeuneun. Cicing omon cicing Indra. Apun eta mah eta panitia wa Unpad mah oh gitu jadi maneh teh maca ka sawarga teh nu sabener rek ditanya aya naon aya naon ieu ieu sabenerna mah pangna dewek datang ka sawarga teh dek nanyakeun nepi ka sajauh mah datang jawabna dewa ieu ya nepikeun ka di marca pada hareng-hareng ku dedengian pabeulit ku dileuan kajadian itu kajadian ieu komo ningali dina berita mah nu kitu mah nu kieu mah panitia tugas dewa lain ya montong lainnya masalah kitu maneh teh rakyat leutik dan maneh teh rakyat leutik ulah pedah ka dewek jebut rakyat leutik euy na memangna aya na si laing teh bisa jong ngadeg-degup puguh keukeuh meunang rakyat meunang rakyat atuh inget sia waktu janji baheula pilih kuring corok kuring pilih kuring corok kuring kuring bakanya ka rakyat kuring bakanya ka rakyat mana buktikeun euy barejeng suruh ngasarengeh nya kan nepikeun ka sia teh masak baliho pagede-gede teu bisa seuring kadah-kadah sia teh diseuri-seuri rokok sabatang ge dibikeun rokok sabatang ge dibikeun mah dari teh aing jadi meni telepon ka ahli sedang sibuk hak mengeus teu kudu ngomong kitu urang mah rakyat teutik urang mah teu boga wewenang mending urang balik deui cicing sia teh mending urang balik deui da sanajan mah aing dititah balik ditah balik oge sia teh geus teu sukaeun balik mah cicing sia cicing jok harti we kitu mah harti meureun hate mah hate dipangpalerekeuna oge hese sia teh acan we atuh akang sing sabar akang mah bah hari mau balik main dah, mau bisa dipaksakan cicing. Dah mau bener kali itu lagi, eh, mau ayah ngarangkep lagi kan udah bapak saya hari itu siapa? Kengeng ada buan Rido nakal. Cepot, dah kudu lupa cari terbalik deh sih. Ulah gitu. Abdi mah sabenerna pangna datang ka dieu geus teu hayang panggih jeung Batara Indra, geus teu hayang panggih jeung Batara Samu, geus teu hayang panggih jeung Batara Bayu jeung Brahma tapi hayang panggih langsung jeung Otipati Jagat Tata rek nanyakeun kagok jeung nu kieu mah euy. Aing mah geus nekat. Na teu sieun sia ku dewa, ah na mah jeung sieun.
Dewa jelema, dewek jelema beda sok teh kapangkatanana mah tak di mana dek cerita teh sok cerita buka teh pepakean teh. Buka tak kesing teh urang nyarita jeung si sepot anu sarua saha sakawajiban sarua panalebok ke cacing. Yeuh aing sok omong. Ya, ya geus eueuh kasieun ieu mah kelu. Ya geus teu make tilam, Den. Geus teu make tilam si Omong teh. Aya kekuatan naon sia teh make diwani ka dewa. Alah, neh ing mah geus risikoan. Urang balik cicing. Cicing da wala tong ajak balik deui sia. Kita tadi balikkeun balik si teh geus daung. Lain ah urang mah moal kuat ngalawan dewa dina gelutna geus. Kuat ngelawan badai. Buru-buru kadukung ini kelancang. Iya. Kucing. Wadukungan anak ya kang. Tapi kau wadukungan anak siya teh. Tapi ke tengah dukung. Tengah dukung itu aku dipapas lenang mau nonton. Di bawah nas ngeletikan hati. Karena cigubung. Ngeletikan hati aing siya meni. Waktu di okosa lo nyakang. Waduh. Asia teh diburuhan mah kudu dibayar kudu. Tuh dibayar kudu. Da teu dibayar mah nagih. Cepot. Wayana balik. Balik wayana mah bisa euy. Balik mah bisa. Mun teu balik bakal masih pati teu bakal ning pelaya oge bakal diasukeun kana kawah candra di muka. Oh dek mulum aing. Alah cai kawah candra di muka mah dikiihan ku aing. Ah bener sia kang. Dirasikoan ku akan ilahna. Dirasikoan ku aing. Iya kawah canda di muka teh panas ya. Pake di nyuci kopi we kawah canda di muka. Kawah canda di muka mah ku aing pake di nyuci kopi ku aing mah. Pau nanti diopolan deh ku akan ngeluh. Balik. Balik wayana cepot. Mah bisa. Kurang ajar sia. Namun bener dewe kurang ajar pangajarkeun sia. Bener yuk. Eta akang teh. Malik-malikeun sia nya. Heuh jadi balikeun mah tutung. Ya, jadi balikeun mah tenang. Tutung sabeula. Edan sia. Baen sih edan ku jelema gelo we. Bu yeuh nepi kaki jero. We. Wis kaki satunya galapung. Ari geus alus jeleungeun. Kan hanya kan nonyok kosong tuh. Kan hanya kawe sia teh cepot nonyok kosong geus teh. Nonyok kosong kan ngaburinya. Heeh, nonyok kosong kan ngaburinya. Cicing da wala sia. Tong pipiluun cenah sia siang geus balik kitu. Balik kitu. Dipikir-pikir aing asa beuki wani yo. Tinggal kieu mah nya. Tah kitu sia teh. Kudu penteng hirup teh. Aya hayang atuh. Bayahna sia balik, moal bisa. Balik. Moal. Lamun teu balik sia bakal di modalan ku mana dewa sia hayang yeuh di lega aing. Ager akang lah. Tidak lega aja ya. Tong di casana kabeh. Edas. Kawas nu heueuh eta. Tong di casana tah. Entali kapaksa kitu. Ah aya kitu. Kitu we nu geus serang wayahna siapa cenah. Kadang ayu. Geno. Balik sih cepot dan balik. Wah, lamun tu balik bahkan masih pat itu makan yang perlaya ya ya yang ni awak. Kurang wah. Wah sawak wah. Biar kita bisa ditukar. Sok ditukar. Wayah kieu geus nongongan Mang Dek. Wayah kieu geus nongongan sia. Kudu kumaha? Baik kali. Ya sok ditukar ge cisna. Biasa. Lincah ge kitu na maneh. Tapi ka lincah sia. Wah. Eh. Ah. Edan. Wah. Syuk. Eh. Ada nak ringas, woi. Allah, ini gua
dikumakeun akang. Heh, dikumakeun, dikitukeun. Wah. Ah, aya eta teh jeung. Woi. Allah. Weh. Iya. Dang. Tuan belum. Ah iya gelut mah bebas. Aku mah urang. Nah aya di nu ti gelut teh bebas, bebas teh geus kana naon-naon oge nu penting ada kelengahan di dinya. Teu dipola ieu mah. Da gelut mah moal dipola ieu mah. Aya teu ada rawe. Buat aku. Gelu aing teh dewa sia. Mun pantes sia gelut jeung balak asa ka nyebuta sia da kana kitu. Kumaing we. Hei. Ya sarua, sia teh Mang Saputra dislempak, dewa ge sia dislempak, kecuali sia dewa lamun teu boga dislempak kitu. Nya banya aya dewa pusiat. What? Disangka euy. Kumakeun. Batara naon ieu teh? Oh, Batara Basuki. Basuki Cahya Purnama da ieu. Disangka euy. Disangka naon? Gede. Naon? Gede. Gede naon ah? Heuh, gede we. Eta parabot mah. Lain ge dewa teu kitu-kitu acan. Jebrong parabot. Lain ge dewa teu kitu-kitu acan nok leungeun. Wah. Nah, sia teh kana kitu wae bleungeun ah. Wah, ah, tuh, ah, tuh, ah, tuh. Iya terus. Wah, liur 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 liur. Liur ku sorangan akang. Kunaon Dew? Dewa diajak. Ngeris aing nepi ka liur geus tu sia mah. Lucing nu gelo. Nepi ka liur aing geus tu gelo mah. Tong boro-boro Dewa Basuki aing ge liur. Blut gawir teh ieu juga. Heh, ayar sinan. Atang ayu. Cager samu weh nya runcing asih urang ngajar leuleus heran sia kulajar cager keur aing hayang cager hayang cager weh heran leuleus
Cager. Lulus. Guru Cager. Lulus. Lulus Cager. Edan eta ilmu. Nepi ka kitu-kitu na ilmu. Kumaha sambu? Guru lulus kita maneh teh tawala. Tawah ka ngalawan guruna jeung aing muridna sia. Sok. Bener maneh muridna sarua kudu si cepot maneh wacis kalmu sok. Sagerkeun coba kaula. Sager. Sager. Sambu. Cager. Cager. Boy. Tuh, sarua sakti geuning. Aduh, kuningan sarua sakti mah guru. Kula. Tapi kaula teh panasaran bener maneh teh bisa kitu. Bener maneh hayang dileleskeun deui. Sobaan sakali. Leles. Lalas, hei ah, hei ah, hei ah, lalas. Ayo kita ambil. Kalau aku mas ya, waduh bener dah wala. Tuh sangka keningan maneh teh kitu. Cobaan kaula teh sageurkeun deui dawala. Benar hayang sageur. Dek mere sabaraha sapuluh ka kuring. Benar hayang sageur sageurkeun. Sageurkeun dawala. Sageur. Waduh, bener. Bener sakti ye. Bener maneh sakti keningan muli si cepot teh sangka keur maneh teh adina. Cikan ayeuna kaula teh pacakan sakali deui we. Panasaran dawala. Hayang dileleuskeun deui. Gelos ya. Nantang ka aing. Lalas. Lalas. Hei, lalas. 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 Hei, lalas. Mortar sinan. Ayo. Ngawatak ajian sasan kaula geus. Tabok aing teh tungkusan sia. Sasan geus jeung kaula jeung ajian kaula heula ieu bakat. Wirid ku kaula. Lajeng ieu Batara Indra. Dina waktu sieun ngawatak ajian. Ieu ajian Batara Indra teh biasa ngaluarkeun kasih dina panangan anu luar biasa. Halayan eta hasil teh jadi bagus saja itu kaya sin landak yak umam dak madu males kumat kaya sin landak yak umam dak kumat kaya Indra jadi bangsa dan demit itu kayaan. Oh.
Aya naon Gusti? Wayana serang tu si Cepot. Serang. Hayo serang. Biasa naoge aing ngaran-ngaran di sawarga mah widadari biasana ge.
Hai iya. Mainnya di Sawarga ya Bang, saya tinggal di Balak Asakan itu. Doi, Bukit Kaciri kotor rata aja. Heeh. Bikin lihat dia. Balik siap melayani dia. Cek beja sinah anu bisa asup kalawang sawarga mani lokate jelma anu bersih hatena. Jelma anu dengki kongke jelma anu pakat kia mua bisa asup nah di sawarga yang kia. Kusareat. Dah siya coba ngomong siya. Dek gelut magelut siya ingin balik deh kan itu dek naur maka jenggang kacang teman. Di sawarga kurang ajar. Tega siapa kena lara? Tega. Pati? No. Udah ngajar. Wah! Wah! Eh, biak diri. Syah! Dah! Sekut kita kasih kuah, kan? Syah! Dah! Tuh! Wah! Pada saya di hati ku saya disiksa. Ya kok kan dulu samperan. Sehingga kan dulu samperan saya teh. Dah yang teh ya ibu kan dulu saya siya. Hela. Hela ngus. Ngus. Hela. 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 Harus. Saya potek balik ya. Kayak pocong. Di alam panasaran di sawarga ieu salah. Di sawarga salah tempat sia teh alam kepanasaran legu. Jan waktuna sia teh ka dieu. Cepot. Nyahun ka akang. Yo nyahun deuk aing. Sia teh sieun ku aing. Ah. Wayahna jang leutik keneh make jeung jadi pocong sia teh. Saya teh cepok, oh, saya teh pacu budak letik dia paeh teh sampurna jadi pocong. Saya teh sieun wae. Ah, boro-boro ka sieun. Karunya geus bisi teu boga duit ku aing diberekeun meuli permen. Itu anu akang mageur kitu. Ya, bisi teu boga duit ku aing diberekeun meuli permen. Sabaraha akang diberena? Heuy, sabaraha. Nya budak sieun ge mah bere 1000 geus. Abujeuh 1000 ge akang. Tah saya nyokotna atuh mang. Heuh atuh tah. Wae geuna sia ku manehkeun. Nuhun mang, mang, maratusnya ya tuh. Hahaha. Ini kan awal. Letik komentar apa genting 500. Letik komentar masih ada nih. 500 matuh. Seberapa? Maratusnya ya mang. Ya ada. Jadi akan. Nuhun mang, mang. Ya un. Hayang je mang. Hahaha. Enggak beri diberi nomor. Perlu bakal hayang. Nah siapa bakal hayang? Yang sate arek. Sate arek. Mang. Kerasa kan, mang? Jauh gelo, jauhnya. Balik itu, mang? Nyaon, mang mang, inu uingran, nama? Nah, siapa suruh nama dan nama sih teh? Bukan nomor WA anda tuh. Aduh, mang. Bukan HP. Kan wajahnya ku Abi di samukeun tapi Abi satuju ka mang sok indung Abi ka mang keun asa Abi dipamelikeun HP ku mang. Geulis teh indung maneh teh. Ieu tarung cak mang. Geus satu duit ah. Eh, parupaya.
aya Iqbal dong. Rupa-rupa ya. Kan ieu sia. Ya. Eh, yakeun ya. Kan ieu sia. Eh, yakeun. Kuat. Tadi nek ngawi nak harap petai orang. Nepi kapal. Aduh, mau. Nek kemana? Lu dah ya. Ayo. Apa? Anak potong mang. Lepaskan. Lepaskan mang. Tong dipotong kaspon mang. What? Yes. What? Ah, beres tembakang lah. Langsung we. Kakek gede kiasanya ngeyeng hirup. Jika seksi alat putra mekar padesa nu di ditu di Garut. Alah ting alah. Kenapa kades ono? Alah hese cik atu setu dilap kadi atu saya ting malah. Tuh dilap deh wae. Ya ada nges gitu atu putra tuh. Cik kadi ke saya ting pernah. Aduh alah. Hese deh, hese. Jika tu oleh bener kan oleh. Dah kapal mabik ya sekaya nggak gilek kan? Lulus gede kahulu gitu. Tapi lulus akaran tu teh. Jika tu oleh bener kan oleh. Alah. Eh. Urat tak batak. Jika bener atau sih atau sih ini alah. Tapi ada pada kakak tu. Kulai kulai ini mata kulai tercerah ya tercurup. Nyengok itu. Nawan ngomong di situ tu pentas kau. Alah, alah. Khawatir. Boro-boro kagel lu tiup aje tanpa naksa. Alah. Alah. Balik ke itu. Balik aing mah. Boro-boro keluar tentang musik kehasilan lagi. Anjir. Tinggali sinen ke aing nyarangnya ye. Nah ayo tepuk sinen teh asa nyigir hatena ke aing. Anjing tukang rempap hatena Malang ke aing. Oh, yeah.
Karunya. Geus cut mah tong make jeung maksakeun hayang gelut atuh sia teh. Duh. Gaya acuk nahideun. Nganggo bedog. Nganggo pangsi yeuna hideung nganggo iket. Duh teu nganggo sleting anjing. Geura diomongkeun sia teh. Air saya. Aduh. Saya gelang baji Doris. Ais. Gelang kau kah? Aduh, saya tak permen. Untuk aing citelin permen. Oh, paos. Dek naon si teh kareup aing? Urang bade ngontrol we. Duluy, gelut. Moal ninggal salira hukum abdi mah. Ya siapa nu galeh elo euy. Wah mampu bangsa nu kitu mukeukeuh ilmu kaula. Lintang ti kaula nu bakal ngayoran si cepet-cepet. Hadiem maju menya. Jangan mudah aku carinya. Jadi kegah peteng ke siapa mau balik lagi? Mual. Bener, mau dipaksa mau balik lagi? Mual. Nah siapa butuh duit? Duh. Duit Priyogi kita. Balik mah. Hayak satungtung aing can panginjing wati pati jagat tata aing mah balik. Kurang ajar tegak kenara. Tegak? Pati. Coba aneh yang nyaho. Apa ku wani maragaku? Kurang wani dininga pakwelanang kwelanang lupa-lupa syapuk bilang datu. Adut lu ampar tiga. Sekarang wakun majuah enak. Saya langsung
kenal udah teringat berjuang. Ngerakeun omon kitu teh. Nya omon ngerakeun. Hay hay. Geuleuh. Wah, kuduh kumaha munur munur. Hayo. Saking prawing wang kenalangan ya ampun gani kirina sekarang pinuji sekarang warna si gradatan kawinan ni warawa kosa pagara gura centaka pluim begaru si maraga sula gemlitri puntu tayang negernya para dewa sadaya netayan mampu yang netayan mati pangarap kita pati jagatna tak terbiasa benar kantun lampai takkan serius di marasa padat Raden Gatot Kasar lima oge arguna anu sasa tebade nyusul Astra Jingga anu aya wartos tangah mahkasa warga itu gayanana pake murta kurang-kurang amarta Astra Jingga perantos ngerakin ka pihak Pandawa ka pihak Pangagung selaku raya tos wani cuman takak manjat ka sawarga barijing daya widiti urang-urang amarta dina waktu si Raden Gatot Kaca Bima sareng Arjuna halu bapak
Arjuna sareng Bima mah jalan hanap nang Raden Gatotkaca mah jalan luhur. Malum Raden Gatotkaca tiasa ngambah Jomantara. Jomantara Raden Gatotkaca lalak lirik di dadali suca sumerut ka Dya Surya kemarin. Dina waktu si Raden Gatotkaca malu-malu satria pinilih tanding rikat jengkat taya kuciwa. Raden Gatotkaca halumapa. Satria Anutama Banteng Bebenteng Negara Sejatanun Jiwaraga Keselaya Luwuran Tengijing Sila Lakuning bebela geus jadi pancen satria ngabela nusa jeung bangsa. Allah, kesirakan luar biasa.
ya putra di Kanawiyati Amaria Man Paman Arjuna sareng ditinggal di kagangan kaula. Walah
Jare luar biasa si Cepot. Mun benang kuai podaran. Den. Leres pisan Kakang Bima parantos ngisinkeun ka urang-urang Amarta. Kumara wibawa urang teh parantos dikamanakeun ku alatan si Cepot mancat ka sawarga teh Kakang Bima. Eta kitu teh. Gerakeun boga panakawan teh. Hek bebeja aing. Gerakeun meuning kene aing ngukut si Omon. Tibatan aing kudu ngurus pawongan siga kitu. Hayeuna susuh sasan jauh dina mah. Nepi ka teu kabere ku kaula. Nya cingan. Gatot Kaca. Cik atuh turun meneh Gatot Kaca.
Maha Pawan. Corona mereka. Kak Kang Bima malengkah nage beda jeng mangat tu. Benten lengkah. Artenal nih Kang Singra Maria mada gancang kawan. Sanes berikun. Sanes berik-berikun. Diri barat lumpat na eta lumpat na jadi sereng bahama pan benten lengkah. Wah. Benten. Maha tuan. Lain kumah kumah dalam undi udang kumah memuah kasusu. Wah kabur jauh. Kaburu jauh. Terus kena kumahan. Bade dibantul ku putra paman Kacomantara. Naha. Sieun mang teh geus luhur kumaneh dilagrakeun. Moal atuh paman piraku deui. Piraku tega aja, Den. Piraku tega putra. Kieu weh da mangge boga atuh tutungan. Ba. Arbapus mah. Mangge boga tutungan. Tutungan naon? Tutungan tingkat tukang heula maneh. Gaduhnya tetep. Kumaha ka tukang gaduh ka saeuweuh ngalaon di bae. Aya tutungan. Ah. Disangki teh mang teh tos teu gaduh tutungan tos tujuh sasi. Nah, make jeung ngomong kitu Gatot Kaca. Kos lain ka kolot teh. Kos lain ka kolot aya dina neangan tutungan mamang mah ahlina. Ahlina. Mengeus atuh bade geus teh. Ayeuna geus ngagokan. Sikat mang teh gaduh naon? Tutunganan teh. Gaduh kareta. Atuh napi gaduh na motor. Manya sia teh dina wayang Gatot Kaca aya motor. Cicing atuh. Apa nih geus di dunya omon? Gatot Kaca tingali mang teh boga tutunganan. Mana diga mon? Yeay. Arbab Puspa. Nah, kaula ngabutuhkeun tanaga anjin wayah datang ka hareupeun kaula. Yap Arbab Puspa kadilajeng ieu Arbab Puspa tutunggangan di Pati Arjuna. Dina waktos ayeuna sakatar ka di Pati Arjuna. Sagi paman kadunu kieu ku. Matakna atuh lah sok cabak-cabak. Da lain muhrim mah moal tiasa teh. Da tadi geus sana jan di deukeutan oge hese atuh. Nejeh heuluy. Nejeh. Rajin oge ngabaluran ningan bari mere kedebeng. Dari pasang kayeuh kuda meuluh. Nepi ka cos jere teh kieu. Awas sikup dau. Amek bae Gatot Kaca ka kitunya. Lebay da manusiawi ah. Iyalah bae teh. Urang ajar mun eueuh emang digetik teh kudana. Allah. Ulah sok kitu ulah sok dendam kana sato. Da sato mah Gatot Kaca ngaranna ge sato tapi sabalikna manusia ulah kalakuan ciga sato. Aduh. Awas. Wah, apa keren. Nah, emosi. Wah, kesik, woy. Eh, datang. Mangga satu Gatot Kaca melotot tadi. Hiss. Nampak gitu, loh. Aduh, nampak.
dekat itu. Apa pertanyaan? Tak itu ya pulak opiku. Ya betul mah kuda Australia yang kuda opi. Getan. Aman, kau lah balik kacauan tarak beraga kasar. Wadene khusus. Ya udah musuh dalam selimut. Hei arpa pustak kula ngagunakeun tenaga hanyeun. Wayahna. Bisa ngalilindeun ka situ. Sok kaula deg tung eta ditumpahkeun aja. Lajeng dina waktu si Dipati Arjuna maksa tunggang jarak dibasahkan selak niti Aswadipa selak ampun kukunggangan kudanan kukuda dina waktu si Arjuna ngakunakan kukunggangan wayahna dek digunakeun ku kaula ayeuna arepa puspa wayahna we cing rido anjeun digunakeun ku kaula. Kenging widiti asalmen dina waktu ieu Bima Arjuna oge katuk asa sejang milarian sasat meni sawarga manila Astra Jingga yen ujungna kuleungeun Astra Jingga kapenak waria Bima oge pati Arjuna yang dewek kukurilingan neangan kemana jika dipati ya. Astaga wilayah kemana awan ini ya yakin yo dipati.
pati jaga teteh apalin ayah aing pasti nyumput teteh. Ayah bahan ya, akan curiga ya, kakang. Ya, muringan yang. Nah, kakang ayah naon ya? Hei. Ayah naon cincin. Ayah nunga gerem loh. Alah buah-buah akan. Mual engang mah gitu. Wah pilih aku suka disawar kaya mau. Tuh, kan jauh. Alah cengeng. Alah. Mohon, aja kaget aing. Saha? Ayo. Saha? Aing. Oh saha? Aing saha aku. Aing teh saha, aing teh. Kudu puguh. Samang-samang saya dada sifat ayah asma ya amal. Kudu puguh, aing teh saha? Kudu puguh. Kira aku siat tewau kana sora aing. Alah. Kudu. Nepi kaki itu, piraku siatu, wow, di kejauhan sengit temiak sengit aing. Wow, juragan Bima, juragan Arjuna, eh, atau aing. Kikan kandiga jahatnya. Bila yang wong geneng sia. Geneng sia watu dah. Ngerakeun sia. Ngerakeun omongan. Ngerakeun sia. Nah datang aing teh nyemah sia. Nah, nah mah ke jeung kudu nyemah. Da lain disemaheun. Teu aya nu wajib disemah anging Gusti Allah. Ya anging Allah ngasah. Anging Allah ngasah hiji. Nah mah ke jeung kudu nyemah ka Bima. Oh ti dituna. Oh ti dituna. Edan. Sekarang alamannya nepi ka tiis. Naon? Tiis. Dicakar ku gede pamuhna kang leuna teh. Dicakar ye. Kan. Dicakar ye ku kukung pancanaka nu pelih jempol di. Dicakar ton. Nepikeun ka. Ah, dia. Cakar. Weh, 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 weh. Alah, dipotongkeun ku aing kuku teh. Tapi kanya abong gaduh kukunya. Abong kene gaduh kuku. Pintu berjeung kuku. Nu hiji boga kuku panjang. Nu hiji pinah kana lami lamun sokomong teh gemes ka aing teh. Beda. Beda. Hay boga kuku pancanaka. Apal agan hartosna teh kuku pancanaka? Pancanaka mah pancanaka weh sia. Tuh. Aik hartina kuku teh gerak kukuhkeun hirup maneh. Geus sok. Panca teh lima, naka teh adegan. Adegan anu lima teh lain ukur saur tanpa bukur sontona dina lambang nagara ulah dipangplangkeun hukum buktikeun dina gawe. Weh. Aing boga gelang Chandra Kirana. Apa hartina gelang Chandra Kirana? Gelang mah gelang geus sia. Tuh, kira kitu bah. Sing horeng ngagugulung tamu. Aing gelang Chandra Kirana teh gelang teh buluh Chandra teh saang Kirana teh wujud. Cincaang we dina wujud anyeun. Edan. Gaduh naon? Aing buka samping heu apa samping teh dulu aji. Geus cukup diomongkeun deui. Buka samping di meja-meja ka batur. Buka samping di meja-meja ka batur. Abdi ge kunta ganti nyeun NA teh somong. Edan. Weh. Alah, agak di nu lega heh. Ada yang bikin bimbing What?
Pisan. Parios ah. Barunya ya Bima. Leles Bim. Aku kagak ngilu. Bah. Bah. Ulan. Nepi kana gibeg. Nepi kana aku gibeg. Aduh. Disangka akan. Disangka aduh aing leles. Cager heuring. Yang nama. Hayang nama ka. Ayah karep keneh gitu. Ayah karep keneh agak. Ayah kahayang keneh sih ngasok. Ohot. Ini pada leles kedua kalian. Hayang leles kedua kalian agak. Edan leles. Biasanya sok tilu wae. Kudangan. Woi. Wae na. Wae itu mampu. Bener siapa yang banyak kasar warga si goreng kepatih ku pengerti. Kasar ku kemah bisa. Wae na. Ena deh kumah habi ma. Wae dek minta dihampura. Balik ae. Saacan balik timang heula ae. Ah yang dipan pingpong. Naon? Timang heula. Hayang dibayar ku ditimang. Di kumah? Di ibong. Woi. Oh kaduh. Bong ibong ibong. Bong ibong ibong. Bong ibong ibong. Bong ibong ibong ibong. Uleh kumah deui kaena kieu kan. Wayahna agan moal dileuleuskeun ku abdi. Tapi syaratna agan ku ngalagu ayun amin. Betul. Berat kan ya. Mending leles, mending ngalagu ayun amin. Waduh. Adius ya. Weh. Weh. Kap. Ayun. Wah benar. Hari ayun. Ayun, ayun amin, di ayun, bukaremong, nereng-nengkung, gerasa kola di gunun. Alah, umadai, wayahnya akan kurung ngalagu. Ngalagu naon deui aing teu bisa. Kampung Bandung. Edan. Kampung Bandung. Kampung Bandung. Di sana Bapak Kades. Ka Majalaya. Urang, urang jungkung. Jungjungkeun mah Bapak Kades. Urang teu jelekeun. Seni. Ngos. Minta karunya. Ari Jo. Iye si wai. Eh. Paduli wai marah kali-kali. Eh, nah kakang Bima make jeung. Aduh, cepot.
Ampun kaulah yang cager Yunan. Ayang cager ya. Aduh. Leles. Leles kai. Cager. Leles. Lebih kare siksa kitu nu anu. Cager. Mogos. Leles. Acan atuh meureun. Cager. Aduh. Ampun cepet keurek balik. Keuh. Keuh lah. Aya salat wae ieu mah nek anu paweh. Sacan balik wayahna Juna daripada dileuleuskeun leuwih hade ngalagu sia. Laguna teh teu bisa kaula mah cepet. Lagu Nikmat Durian. Wah, silaka. Aduh. Kata-katana gitu apal atuh pot. Bari jeung kumaha lamun aya girang pangajian di soret ah paduli teh nu payungna kawat ke para rayu. Oh, paduli teuing ah. Ek live streaming oge ieu. Sok ka lagu. Aduh, kudu ngalagu naon. Heuh tadi Nikmat Durian. Kare surupan dra. Nayaga. Payah nawe serupa. Peting harita. Basa kuring jeung manehna. Waktu patukeur carita. Mere janji jeung subaya. Nuhun nayaga sawang suna maju na atas we sakit tu pak kaulan pak kaulan ek dialokan deh hati nulung itu mangga sih nak dia balik kurang ajar ikan hayang damangan wis leleskan damangan leleskan damangan leleskan damangan leleskan damangan leleskan damangan naon sudah cepat duh baikkan macar kasawar ngasih oleh kita keringan mahal guru deh kumaha ayo netot otek balik weh pot deh weh kumamaneh satani namaik dihukuman sama maneh tegas nyerahkan ke pangagung eh pangagungan umana dek nyen kitu dek nyen kita ukur maraneh namaik pangagung air rakyat letik salah saeutik di ujang ganyi ini. Jika kayak kaula teh balik poe sameh balik bayahna kudu kumaha heula kaula kudu ngalagu midang bingah sia terus galing dong terusna nu bodas kamari arah teu kenal balik tuh balik juragan pangaula juragan Bima juragan Arjuna juragan Gatot Kaca pun tenabi kan sanes ngarusak tetekon daya mah abdi mah pangwarah we ka pangagung sugan we nyadar ku dirina hampura abdi heeh lah hayang pangijing otipati nepi ka hese ieu ai ucing-ucingan hieu Oh,
kumaha adi? Kaulah teh teu cukup ku susulumputan wae kan. Moal aya tungtungna wae wehna we bakal disinghareupan naon maksud teu. Anak mang kaula mah susulumputan ka dieu yang geuning eta otipatina teh tepung atuh ayeuna Akang nya sok ah tepangan we Akang paingan ieu cuma kapihatur mah ditarima cepot. Cepot aya naon maneh nepi ka amuk-amukan. Abdi teh moal amuk-amukan mang lamun teh kita dipenak ba jeung mah. Nah, mang teh susulumputan atuh. Lain susulumputan tapi mang mah ngadoja we ka maneh. Sajauh mana itikad maneh, sajauh mana sadarna jiwa maneh cepot. Sok ayeuna mah geus aya di hareupeun maneh manerek. Kumaha pok ngomong prak nyarita ka mang ieu mah seureusna mah abdi teh aya taroskeuneun ka mang naon mang da tuninga ieu teh di dunya teh geus nyelong di marcapada parebut paham mah parebut itu mah parebut ieu nepikeun ka asyarah harenggeng ku dedengean nu kajadian itu kajadian ieu politik mah politik dianggeus-anggeus. Sagarupa perkara eueuh nu angeus kajadian eueuh nu angeus sing atuh mang teh ka sajauh mana mang teh mana tanggung jawabna dewa teh mana cina mang teh kasebut dewa ai dewa teh pengaman dunya mana ngamankeunana mang teh ulah kalalajuan teuing mah oh eta cepot salah lan salah naha make jeung salah. Salah na pabelah mana patmang sidik pangagung na patmang pamimpinna maneh salah cepot naha salah kieu we prosedurna aya atuh urang tingali heula we ayeuna mah ulawah ka gurung musuh mawa nafsu maneh nafsu mata kaduhung badan nu katempuhan diri nu bakarugi cepot naha kieu we. Sabenerna mah kieu cepot ayeuna kajadian di dunya nu geulut nu pasya jeung sajabana nepikeun ka parbut paham dordar pasya ligitik jeung wargi pasya jeung baraya sri gempur jeung dulur da geus teu aneh da ngaranna ge di dunya ras samang-samang sadualisme pasti beda pahamna di mana geus beda pahamna pasti bakal pasya. Tapi alus di mana beda pahamna teh di dinya teh nganu harti bakal boga pamilihna sewang-sewangan mana salah mana goreng dan kege bakal dipilih ku pribadina. Cokot tikmahna weh kumane. Da ngaranna oge di dunya teh di panggung saniwara samang-samang sapanggung isuk-isuk dikakat nah maneh jadi riweuh da waktu naruksak mah bakal rusak. Apan alesana teh kudu puwut ya ruksakna ieu dunya teh ku manusa matakeun we antep bakal mah ku mana mah ku roda alam bakal ku akhlak manehna bakal karasa ku sorangan heuh tapi heuh deui jeung maneh teh aya nu salah salahna salahna teh naha maneh make jeung kasawarga maneh loka inget teu naha. Pan di dunya teh aya utusan anu disebut pengaman dunya nyata Batara Kresna da ai mang mah geus nugaskeun bagianna sewang-sewangan samemeh ka mang teh tanyakeun heula ka Kresna naha kitu maneh beut kitu beut cicingeun tah ka dinya bagianna make jeung nanyakeun ka mang ulah ngaliwat satakah ulah ngaliwat satakah maneh di mana geus teu mampu Kresna kakara tanyakeun ka mang eta nu sabener kasalahan maneh. Leres pisan mah
eta weti emang maju gra balik di kamar capada. Jeung maneh naha make ngaruksak panagung tadi di bibiran kitu ngawarah abdi titah ngalagu sagala make jeung titah ngalagu deh mang bade ngalagu ah moal deuheung lamun teu silung mah kumaha teu enak balik ka ditu maneh geura turun di sawarga bawa sidawala sidawala geus ngaruksak maneh mah jongjon gelut sidawala mah kadon kitu we keureuyan widadari. Kena si Eta mah kitu dah kumacucungi gitu. Selagi sempet. Kemang-kemang dikalikun kadira ruksa gitu ku si Dawala. Dawala naon, kemang si Allah dikarungan. Lumayan yang dijual. Usum hajat ya lumayan. Gitu kan. Payah na we balik angga itu bang. Nah make jeung nyumput paur tapi ku sakitu ge manehna ngartieun ai kahartieun mah teu kumaha-kumaha ai kahartieun tah kitu keneh Kang Cenah Kresna Astra jingga tunti sawarga dina waktos keneh sareng layan mampahkan warawati dekat satu di jalanan parantos tunggi alagaran warawati dina waktos ieu sasatna perambat Rakresna anu nuju salik neuh kursi karatu kanca aya naon ieu hate kaula rada beda kanca. Rela sumere detik ayana. Sumatur kadiat kuna. Kadiat kuna. Pangapunten di abdi agan. Saha? Ya abdi astajin, oh si Cepo. Hate kaula teu geunah teh boa-boa teh. Tara-tara pisah sari keur maeuh keur penting pawaning angin kolepat pawaning keur beja nu meureun dipercaya yeun si Cepo teh selenggam ka sawarga. Tapi na make jeung aya ka dieu teh. Pangapunten ya abdi aga. Yap cepot. Kanya teki seruput kan si kopi, rokok di samsu. No, belesak. Ayo akang luise. Ayo aing kieu we hade. Jeung Neng Ayu. Heeh, make jeung aya rokok bumi juga. Make jeung aya rokok NA. Ayo dia uduh aya HYS. Ayo diudut deh, cesh. Mule. Ince masih kena cesh. Lain cek dewek, cek ince. Nah, cek dah cek ince ke dibandingkan yang omon, dibandingkan yang ule, dibandingkan yang yadi. Atau bejakan, mewah di. Diuk cepot. Ayo. Kamana si Dawala? Aya di pengker. Aya naon cepat mana dina waktu rumpahan datang ke dia. Iya, iya. Nah tu ni nga agad ayana riwahna di Marsyapada. Abdi teh parantos naroskeun ka Otipati Jagatnata tanggung jawabna paling mana ieu ka aya dunya teh nepi ka genjlong kieu. Ayeuna agan kana cicingeun kelepat ci Otipati mah da lain bagianna si asaroskeun ka Otipati nu leuwih wajib bae. Gusti Batara nah make jeung cicingeun.
Cicingan kumapan sini kaula mah jadi pengamandunya. Nah, maka yang pengamandunya, ayah pengamandunya di dunia kadang lebih riweuh nih. Kadang ngaleher di kursi. Gena diuk sirupuut, sirupuut nginum. Bari jeung eta dasi dengan lu bari tumpang kaki. Nah, mana maka yang ngomong gitu. Belos dikresah yang kumapan. Kena waktu si Prabu Batra Kresna. Awas paninggal-ninggal sor-sorsana. Astra jingga. Ece sekalawan jentre pertela ngemanggulin jentina bujud naik. Astra jingga tesanes. Astra jingga nuas. Nangingan wayang apa jubira kasuma. Itu keayanan. Manakna Prabu Batra Kresna yakin muakiat ngayonan ieu Astra Jingga sanaos dilawan oge nyalaku sae dina manahna ieu Kresna lompat nyaeta ka Semar Badrang aya anu hampura cenah hampura dieu kitu Kresna teh yo ingkah. Jan. Nah, asa era aing teh nyusulan jadi anak, cung. Era wirang jadi bapak mah. Ke daya paribasa geningan hanang caraka data sawala lamun anakna cilaka bapana ka babawa ngerakeun luar biasa deui disusul ya saha eta kakak Semar tulungan kaula. Aih kitu mangga we pangningakeun ku Kakang Semar. Margi Kakang Semar anu parantos waspada permana tinggal aya paripaos Kakang Semar teh batok mulu si madu. Mangga pangningakeun ku kalian kawajiban. Make jeung aya ceng selengan pareren. Manusia percobaan. Ieu manusia percobaan. Diuk sia, diuk. Diuk ya. Eueuh deui sarana da aing nya eusina ieu. Nyawa kan kena percarta. Beres teh kresah yang kumampan. Ieu Astra Jingga disemah ku Semar. Dina wujudna kaluar cahaya bodas langung ngilang kagandawian aya sanes eta cahaya anu kaluar teh sang hiang bunga itu kaayanana hampun teu disimap bida memang disimap anu lepat sakumaha janji abdi. Ayana abdi marsapada teh pikeun nyaksi hade gorengna manusia. Tos ulah kalalajuan syuh ulah kalalajuan. Semar wayahna tuntaskeun tugas maneh Semar. Pikeun nyaksi hade gorengna manusia teh aya di anjeun, balik deui ka anjeun Semar. Ngan ieu mah supaya naon supaya pangagung teh mikir we,
sejauh mana tanggung jawabna selaku pemimpin, hartina tanggung jawabna teh harti pemimpin teh teracuet kanu hideung teraponteng kanu koneng teracondong kanu hejo. Tak ayeuna geus dibuktikeun si Cepo selaku rakyat geus wani lain hartina cuman taka tapi ngelingan supaya ulah kalajuan sakitu. Lulus. Siap lulus. Kenapa Nabi lulus? Tapi Nabi nanti kita yang mangke Nabi. Yang cager. Yang apa? Cager ya. Luh. Akibat kelakuan akang dan orang lupa. Bagus yang yang. Hayu orang yang pelukin Gusti Batala era yang hija. Sampurkeun pangagung-pangagung urang geus kumpul di tukeujang tingali era hayang ya apa yeuk ti heula tu kabla ditu teh punya apa itu era aing Jembar ampunan.
buat baju kuat hari gantian bukan teh wae gantian bukan peh wae berapa nuju keranya pakamanya berapa nuju api teang berapa nuju api Benar deh, Pak. Ya.
Itu dia. Gedak, dia gedak, palanya. Gedak, dia sadar. Oh, lamun sih mah kasurupan. Ah, lagi mode kasurupan. Yang lamun teh kasurupan mah sok lain kitu atuh. Kapoekan. Kapoekan ulah dibukeun kapoekan. Lah cabut ke mana? Penyiasa teh kapoekan bulan-bulan. Yang paralun ka urang dieu sadayana nya. Sepuh anon jeung istri urang kali urang dieu sadayana bapa kades. Miwa ibu kades bapa sekte sadayana. Oke, bapak sadayana ka para pemuda karang taruna harapan para panitia ya banyak. Ulah kira-kira pangapun tentang tos dai hiburan ti tepi tina margani utami anggam tina margani utama ya sakali dihapun tetep hapunten samudaya kalepatan salamet anu ditonton salamet anu nonton sakali salamet tetep salamet di akar sapara kanca hapunten sekali deui tetep hapunten ya halayan urang dieu sadayana urang doakeun cing sararehat cing jalma cing balengar patadina cing sugi mukti padagangna cing jalma kitu we ya ya sekali deui akan hapunten halayan dirombongan akan sadayana teu hapunten usadaya kapartos ka kapih ku urang kuangeunana sipunana partos ka kapih. Hatur nuhun mudah-mudahan di kutasana di melipat-lipat dana. Ulah kapok ke iya. Menghibur ke iya. Kalayan cekitu diakang. Kalayan iya serius teh ulang pungkas. Kembang pinetik sinemaran sari. Untuk lawan si bertaka. Merdeka ulang isyadayana. Selamat ulang isyadayana.